Aya jelema keluarga leutik lah cek paribasa koreh-koreh cok, tapi aya bae jang dahar, aya jang minum, aya jang pake, aya pamajikan teu pernah marah, keur aya seuri keur eueuh seuri kitu keneh anakna. Masya Allah nikmat jasa. Mun salakina nonton TV aju dinasehat ku pamajikanna kalah eueuh mangpaatna kos kitu mending maca sholawat deh. Tiis kana hate bae ya Allah ya Rabbi. Aju lamun salakina usaha bangun bebeneran teh abuh tidugdug tisusuk aju pamajikanna nganasehatan kalah. Ya dunia mah geus dibagi ye ku Gusti, ulah sok hahanteman teuing, nu penting mah salat zuhur asar berjamaah. Masya Allah.